akidah tepa ayat tilu, akidah uluhiyah, kadua akidah nabawiyah, katilu akidah samiyah. Mana akidah uluhiyah? Esina sifat anu wajib, anu mustahil, katut anu jaiz di Allah. Eta teh disebut akidah uluhiyah. Nu wajib 20, nu mustahil 20, nu jaiz hiji. Jadi akidah uluhiyah kabehna 41. Nu 41 sifat teh kumpul sadayana dina lafad la ilaha illallah. Sok lebet nu 41 sifat keur maca la ilaha illallah. Lisan maca la ilaha illallah, hate asupkeun eta sifat nu 41 kana eta lafad. Alaika bi dzikri la ilaha illallah. Wajib ka anjeun dzikir la ilaha illallah. Hatta tam tajiza bilah mika wadamika, sahingga la ilaha illallah teh nyampur jeung darah daging anjeun. Kade ngalogatanana ulah sahayangna, ameh nyampur la ilaha illallah jeung darah daging, ditulisna kertas la ilaha illallah. Tuluy dibeuleum diasupkeun we kana jero kopi, dikocek we diuyup nyampur jeung darah daging. Sanes eta makna la ilaha illallah sing nyampur jeung darah daging, nya eta mana la ilaha illallah teh 41. Nu 41 dibagi dua makna, hiji istighna, kadua iftikor. Jadi zikir teh bae itu betul mah Imam Sanusi dina kitab Umul Barohin begitu. Memeh ngadugikeun padilah la ilaha illallah teh ngadugikeun heula carana zikir la ilaha illallah. Kadua ngadugikeun heula maknana la ilaha illallah. Cara macana dibejaan ku ulama. Tuluy maknana dibejaan ku ulama. Katilu kumaha ngasupkeun makna kana lapan bismillah nu dibaca. Dibejakeun. Apakarek lamun geus kitu dibejakeun padilahna. Ai urang mah daek migawe sabab geus katempo padilah ai pagaweanna teu digarap teh kitu. Cik ari padamelan nu datangkeun padilah teh padamelan jiga nu kumaha. Maka kieu Pak, tong nguruskeun bati uruskeun mah pagawean kitu atuh. Da mun bener pagawean mah insyaallah hasilna ge bakal alus. Ibadah tong uruskeun ganjaran, uruskeun pagawean ibadahna. Urang marek ibadah diingat-ingat, ieu naon ganjaran anu lamun dipigawe. Sing bener ya lah ibadah. Geuning lamun aya nu mere doa, ari ieu doa paragi naon? Atuh baca we doa mah da alus itu. Ieu mah memeh dipigawe ditanyakeun heula doa paragi naon. Hay kitu hayang doa paragi naon, ieu teh keur gede hutang, hayang paragi ngalunasan hutang. Hayang paragi tereh beunghar daek sateu ngadua mah salahan eta. Jadi ulah mikiran akibat tina pagawean, pikiran heula pagaweanana. Ulah ningali ganjaran tapi pikiran pagawean ibadahna teh kitu. Padilah la ilaha illallah teh seueur. Jelema loba duitna nu maca la ilaha illallah. Tatos ka pungkur mah Pak. Paliuloh. Ungatas netepan teh ngampar sajadah anjeunana teras netepan duha, tas netepan duha wiridan la ilaha illallah. Angkat teh anjeunana incuna tidak dengan tidak disengaja meresan sajadah. Ai pas diberesan hanapeun sajadah artos wungkul. Wah, parebut. Pan loba incuna. Parebut. Isukna kitu deui, isukna dicirian ku incuna unggal akina salat duha dituluan mesti. Akina mah teu sadareun unggal tah salat aya duit dina sajadah. Kagiatanna teh kitu ngamparkeun sajadah netepan tuluy la ilaha ilal duit loba hanapeun sajadah. Ai pas geus kitu aneh ke ieu budak ai geger di luar rame uing mah loba duit da aki uing mah mun tah salat hanapeun sajadah duit unggul nepi tah ka akina
langsung nyuhunkeun ka Gusti. Gusti, abdi mah dikir mun dibayar ayeuna. Mun dibayar ayeuna, wah incuna geus ngintip. Pas akhirnya range dibuka ketuh nanaonan. Alah, ada gitu nih. Oh, nanaonan. Ay urang mah nu diudag teh eta la ilaha illallah dibaca, nu katempo aya duit hanapeun sajadah. Lain batul malin kadinya ada tenempuan duit hanapun saja ada la ilaha illallah teh ngasupkeun makna la ilaha illallah karena lafad la ilaha illallah patah kekudu mikiran padilah pikiran pagawean dan kege alus pagawean datangnya padilah mah gitu istigna an kulli masiwah Allah tebutuh kalian Allah jadi Allah tebutuh ku ibadah urang. Allah tebutuh ku taatna urang. Allah tebutuh ku sedekah urang. Tebutuhan latan pauhu taatuka. Eueuh nu mangpaat taat urang ka Gusti Allah. Jadi ulah nyangka pedah loba nu ibadah ka mangpaatanna balik ka Allah moal ka. Wala tadurruhu maksiatuka. Saalam dunya kabeh dorang ka moal matak madarat ka Allah. Sugan pedah saalam dunya kabeh eueuh nu sorak madarat ye ka Allah. Moal ka moal madarat ka Allah. Ayat 2 madarat ke Allah wa innamal amru saya mudu ilaika balik tak perkara KBG balik na ke urang manfaat na madarat na ke urang sebeda ya Pak matak Allah mati butuh kalian Allah. Nah, hok asupkeun tina sifat-sifat Allah anu nuduhkeun yen Allah teu butuh kalian Allah. Mana hiji wujud? Allah mah aya. Ayana teh kapan kidang? Eueuh mimi. Mun aya eueuh mimitina atuh teu butuh kana nu ngayakeun. Urang mah ayana aya mimitina sing surti. Mun urang aya aya mimitina berarti butuh kana nu ngayakeun. Sanu ngayakeun urang indung bapa sanes, Pak. Anu inung bapa gimun itu main wae ke inung bapa nabi tului papa ikan itu nepikan nabi Adam engkau akurai mimitina sanu mimitina nungayakena na Gusti ta Allah mapang nabi sebutkan tebutuh oge dan tebutuhan kan nungayakena mata wujud de sifat Allah mun wujud sifat Allah lianti Allah mata ngabogaan sifat wujud tiboga orang mau wujud ayaknya gede ayakena orang mau eta istighna matak nu asup kana istighna teh wujud kidam bako mukhalafatul hawadits qiyamuhu binafsihi geus limata sama basor kalam samian basiron mutakalliman genep genep jeung lima 11 sifat Pak usahakeun 11 sifat asupkeun kana lafaz la ilaha illallah anu asupna kana makna istighna an kulli ma sifat cenah hese teu asup-asup teh keun we aing mimiti mah hese oge budak ke diajar mobil ngasupkeun gigi teu asup-asup jojolong-jongan geuning heli mata ulah ujug-ujug tapis ieu mah aing ngarepkeun tapis bisa diajar henteu kitu salahna teh Pak mata kurang teh diajar memahami makna la ilaha illallah geus paham makna la ilaha illallah diajar diasupkeun eta makna kana lafaz la ilaha illallah minimal kitu jadi urang teh yakin Allah teh teu butuhkeun kalian Allah keur memperkuat teh kadieun Allah teu butuh kalian Allah maka diasupkeun sifat-sifat anu ngadorong yang Allah teu butuh kalian Allah lamun 11 sifat ditetepkeun aya 11 sifat anu dinapikeun mustahil teh ngaranna mun 11 anu wajib 11 anu mustahil jumlahna 22 tuh keur la ilaha illallah geus aya teh 22 apa anu kadua iftikor lian Allah kabeh butuh ka Gusti Allah sok asupkeun teh teu kapan keur ngabahas akidah uluhiyah na mete asupkeun sasesana sifat mun 11 tina 20 geus eueuh sesana 8 matak nu asup kana mana iftikor iftikor teh urang lian Allah kabeh butuh ka Allah mana nu teu butuh ka Allah di dieu kira-kira kabeh ge butuh ka Allah
Mun Allah dipika butuh kunuliana, Allah nak kudu wahdaniat, kudu nunggal. Mun Allah nak dikira-kirkan ayat 2 ayat 3, kurang butuh ke Allah, Allah beda kahayang riweh, Pak. Kurang butuh hujan, bebeja ke Allah. Nu hiji hayang bere hujan, nu hiji embung bere hujan. Pasé Allah tetuntunna. Aing kitu mah Allah na nunggal kumaha aing mah ceuk Allah. Misik makhluk hayang hujan, aing hayang halodo mah kumaha aing ceuk Allah kitu. Matak ulah coba-coba ngaduka hayang ceuk Allah da mal meunang moal. Urang hayang hujan, Allah hayang halodo. Atawa sabalikna urang hayang halodo ceuk Allah kudu hujan. Geus tarimakeun kumaha meunang Allah kitu. Sawabikul himam gitu itu bahasa agama namanya latah ruku aswarol akdar mising kacida ge kahayang urang bebeakan ge usaha urang keur nyumponan kana kahayang latah ruku aswarol akdar moal bisa ngadobrak kana takdir Gusti moal bebeakan balas hayang untung dina dagang ai takdir ti Gusti pa anu geus ditangtukeun di Tanjis Kodim teh ketentuan Gusti urang kudu rugi. Bebeakan urang hayang untung mal bisa ngadobrak karena kahayang Allah dina dagang urang anu rugi. Sok nusa 8. Hiji wahdaniat, kadua kudrot, tilu irodat, opat ilmu, 5 hayat, 6 kodiron, 7 muridan, 8 aliman, 9 hayat. Salapan anu wajib, salapan anu mustahil, salapan jeung salapan sadayana 18. 18 jeung 20. Sabar tadi teh 22. Tuh jumlahna jadi 40. Hiji menu jaid pi lukuli mungkinin awatar kuhu gitu Pak. Asup kabeh kana la ilaha illallah. Batak batur mah calir lilahu lah ibaras hayang ngasupkeun eta la ilaha ulah wakasunonnya kalau dikirana lilah gitu ngan ayat tema la ilaha teu hati teu inget ka dinya tapi la ilaha nempu ka makhluk anu lupa illallah mini peupeureuman kabeh sina balanya ka aing hayang beung hararek kitu mah teu nya. Ai sugan peupeureuman téh ngasupkeun mana la ilaha illallah. Balik mah santren jadi ajengan. La ilaha dikir tengah peuting mah nempo ka makhluk loba. Illallah sina malah santren kabeh kae hayang loba santri eta mah geuning macana teh. Matak beda-beda jelema teh kitu. Beda-beda Imam Sanusi Pak mujtahid hakikat ngarang kitab tauhid di usia 17 tahun karangan kitab tauhid apa seueur cek Imam Sanusi maknana asupkeun kana lapadna malah maca la ilaha illallah ge bisi nyalahan di papatahan eta teh ti kawit makhorijul huruf ti kawit bangsa tajwid panjang ponokna ge bisi nyalahan diapikan macakna diapikan ngamana anana diapikan engke geus ka pangihmana asupkeun mana kana lapan praktekeun we la ilaha illallah teh ngasupkeun mana kana la lin peupeureuman nempo ka hayang lahir mah teh loba jelema anu ngabarohong ibadahna teh kitu eta mah guruna teh nu kitu mah geuning cenah nya tas lain teh jadi payu daganganna heeh disangka we payu dagangan maca la ilaha illallah betak bebeakan ta ieu nu mere mirid la ilaha illallah teh jelema ieu kultus we kasih eta teu nganggap kana sejen ieu guru mursid aing mah mursid nuduhkeun pedah manehna tereh beunghar lain eta mursid bapak nuduhkeun hate nyaho kana jalan balik ka Gusti jalan balik kalau tilu syariat torekat hakikat mursid teh nuduhkeun jalan syariat nuduhkeun jalan torekat nuduhkeun jalan hakikat ieu mah ngaku mursid kena-kena zikir la ilaha illallah baratuna tepat di boboga ayeuna jadi beunghar mursid dirasaan teh eta mah nuduhkeun beunghar kitu bari ngaleungitkeun tekad anu salimah disangka beunghar sanggeus maca la ilaha illallah jadi beunghar tapak maca eta qodariyah lin ahli sunnah eta teh mah
teh salamet teh kan gitu teh cilaka. Hartos meusan mah kira-kira. Bongan hayang ngaji nu kieu itu. Hayang ngaji tauhid bare sukona kieu bae gitu. Resikona kieu kumaha kieu teh? Loba kalakuan urang katubruk gitu teh. Loba kalakuan urang nu teu katubruk. Naon sababna? Henteu akur jeung kakuduan tekad dina hate. Batan urang teu ngaji saumur-umur salah teh nyaho salah. Salah, alhamdulillah ku Allah didaikeun papangejeung elmuna ka aku geuning salah kitu teh. Apal salah diomean tobat ngaranana. Jadi jelema dosa teh pa teu masalah sabenerna mah. Nu masalah mah jelema dosa teu bisaeun tobat. Malah bermasalah kene jelema nu taat tapi teu nyupunan kan hak taat. Ya bermasalah mana nu maksiat jeung nu taat? Bermasalah keneh nu taat, Pak. Daripada nu maksiat bisa tobat teu jadi masalah. Tapi nu taat teu nyumpunakeun hakna taat anu bermasalah. Naon kitu hakna taat syuhudul minnah hate nekatkeun aing taat Allah nu ngabisakeunana. Ari kitu mah aing taat aing nu bisa taat eta nu bermasalah teh, Pak. Ngaku aing mending nikmat, mending musibat kira-kira. Nu dianggap masalah musibat atau nikmat? Nu dianggap masalah kurang musibat atau nikmat? Musibat. Bisa tibalik, Pak. Lamun urang musibat dianggap masalah, moal tulus jadi masalah na musibat. Lamun urang na nyampak sobar ejeung rindu. Bermasalah keneh nikmat, tapi nikmat teu dicumponan hakna. Naon kitu hakna? Nikmat syukur jeung hamdu muji ka Allah jeung syukuran ka Gusti dibere nikmat loba tapi teu bisa syukur eta nu bermasalah mah Pak mending keneh dibere ujian tapi bisa sobat moal jadi masalah ujian oge. Nabi Ayub alaihi salam teu asa jadi masalah teu gampang labi oge Pak naon sababna da anjeunna sobat jeung ridho. Hari pemajikan di imah gede amak masalah itu kira-kira. Pemajikan gede amak di imah masalah itu Pak. Masalah sing jujur ya masalah lain. Masalah gitu yang geus. Moal tulus jadi masalah nak lamun urang narido ujung sabar naripakeun goreng patut ahlak pemajikan urang. Sayyidina Umar bin Khattab khalifah sabada Abu Bakar jelema hebat tukang gelut Pak, gulat gelut beritnya di pasar Madinah loba gulat tara eleh menang di Umar deh Pak jelema jagoan gagah di imah dicarekan pamajikan ngalawan tentu jadi masalah dicarekan pamajikan tuh jadi masalah sababnya Pak Ridho jeung so mataku Nabi didukung man sobaro ala su'i khuluki zawajatihi jelema sobarnya harapan goreng patut ahlak pemajikanana atohullahu mislama utia ayyuba alaihi salam eta jelema dipaparin ganjaran seperti ganjaran dipikin kakanjeng Nabi Ayyub alaihi sanguh musibat tu Nabi Ayyub dibikin ke urang asa moalnya. Mana musibat Nabi Ayub? Putra keur mah marujuhna karasep garulis maot sadayana. Pertama na putra, harta maot sa teu aya hiji-hiji acan. Jamaahna ngarebu kabeh nulang nongong ka Nabi Ayub. Eueuh nu yang ngareup. Daek sok teh pribados ngobrol di bade aya nu ngupingkeun. Tuh jelema hiji-hiji acan mah pribados kukuh kancik batur gering tira acan mah kitu ya. Tapi Ayub pa ditinggalkeun. Teu gampang mah repot luar biasa. Saha nu setia nungguan Nabi Ayub pojona. Kulantaran sobar jeung rito dibere panyakit teu pernah ngeluh Pa. Malah ngadoana ge Gusti mun Gusti leuwih rido abdi ngalangkungan ieu panyawat tong dicageurkeun panyawat abdi. Sanggup ngadua gitu gergeri terus sanggup pang ulah pang kita cager ulah wawanianan gak ada Gusti nyuhunkeun damang we abdi teh
insyaallah terus tambang pada di area ibadah bercager pantepat di naiklin ngajinya diberi gering janji teh ka Gusti, Gusti diberi damang moal kaliwat abdi teh ngaji teh diberi we cager luput teh ngaji dewe anggar pohde debat ihalatu kal amal ngengke-ngengke karena amal ala wujudil pirogi neneangan waktu salse mun urang arek ngaji ngan repot jeung repot dan di dunia mah repot tong aneh tempatna kan tempatna di dunia mah repot mun urang arek amal ngadaguan nyalse min ruuna tinafsi jelema gelo ceuk ulama eta teh ek amal ngadaguan salse jelema gelo ulah ngadaguan waktu nyalse nyempetkeun we amal mah kitu pada mah salse salse kek geus beres bisnis nu iya gitu lin ek geus beres terjebul teh nu anyar engke nu iya ek nepi ka iraha uninga Fir'aun tungtung umurna teh bak lisana nyengemkeun amantu bi Rabbi Musa waha ditarima teh ku Allah amantu na Fir'aun henteu memeh tamat geus ngobrol amantu diwewelan sungutna ku keusik ku malaikat Jibril siapa aman tu tebane we geus ribuh ai bare tok keur jajak kunaon teu aman tu paure urang kitu nya siapa nyebut rek ngaji satebane we keur gering ku aing dibere jajak mate singeun ngaji ku aing dibere jajak mate singeun salat ta paur kitu ba ah eta dia antawis jadi masalah mah lamun diberi musibah teu bisa sobar eta masalah diberi nikmat ge sama jadi masalah lamun teu bisa su dibisakeun taat oge ku Allah jadi masalah lamun ngaku aing bisa taat masalah teteh ulah dianggap lain masalah komo ikat tempo maku hate diitung-itung jeung diilik-ilik oh bandingana narajina aing ye lima waktu sholat aing mah berjamaah kabeh mana batur manu kawas aing aing mah jam 2 geus nyaring tahajud. Diilikan batur hina kabeh mulia teh aing. Engko eta teh masalah itu geus sarua. Nu taat jadi masalah lamun teu nyumponan hak taat. Nu maksiat jadi masalah lamun teu nyumponan hakna maksiat taun hakna maksiat taubat. Jadi bermasalah keneh nu taat bari teu nyumponan hak taat daripada jelema nu maksiat bari bisa tobat. Teu jadi masalah maksiat ge ari tobat mah. Teu jadi masalah ba musibah ge ari sobar mah jeung rido. Nu jadi masalah mah dibere nikmat tapi teu bisa syukur. Naon syukur teh hajat lain lain hajat kan. Tasyakuran ai eusina pungut lain tasyakuran itu. Tasyakuran paling itu paling pesta. Oh judulnya tasyakuran jerona teu saolah. Sanes tasyakur tina kalimat syukur. Al-iqbal alal mun'im jelema nu syukur teh nyang hareup ka Allah nu mere nikmat. Nu syukuran hatena ngaku nikmat ti Allah, nu syukuran jasadna ibadah ka Allah, nu syukuran lisanna baseuh kalawan zikir eling ka Gusti. Atuh teu sanggup zikir oge eureun-eureun ngabohong eta teh syukur ngaranna eureun-eureun nipu lisan eta teh jelema nu syukur ku lisan eureun-eureun nyarekan batur eureun-eureun nyarita lumatak nganyirikeun hate batur syukur eta teh kalebetkeunana jadi syukuran teh seuleuh nyoreng teh nyang hareupkeun dohir eujeung batin urang ka Gusti. Nah jadi la ilaha illallah teh gitu bagus ieu namanya 41 can Muhammadur Rasulullah ulah ngabayang-bayang rarai nabi da moal kabahayang atuh teu ngalaman pangi wah postur tubuh nabi dibejakeun ku ulama lah teu kabayang pantes ya pokona mah ngan mising sebut pantes geus teu kabayang semet-met acan atau juga Sahrul Gunawan menya moal mah deh dibayang-bayang kawas artis umpama ya mahabbah ka nabi teu bisa dicirian ku shalawat sapeuting bari nangtung bari ngabayangkeun pamenteu nabi dedegan nabi ameh tamah mahabbah ka nabi sapeuting shalawat salat subuh kaberangan lain kitu pamahabbah ka nabi mah lain
mata keur macam Muhammadur Rasulullah teh asupkeun akidah nabawiyah mana nu salapan opat nu wajib opat nu mustahil hiji anu jah kitu na tanggal-tanggal teh ngabayang-bayang beungeut nabi da moal matak inget teh da kapentinganna oge Kangjeng Nabi didamel ku Allah mah keur dituturkeun agamana sakitu-kituna. Jadi memperingati lahir Nabi itu mengingat-ingat karena agama nu dibawa ku Nabi nu ngeureuyeuh dipopohokeun ku urang. Asa pangmutabaahna ka Nabi pindah sholawat sapupeutingnya. Sanes sholawat ka Nabi mah nuturkeun kana ajaran Nabi, nuturkeun sifat Nabi sidik. Ai sidik teh nu diobrolkeun ku Nabi jeung buktina jeung nu aya dina manah Nabi, sarua kabeh eta ngaranna sidik. Kan urang masuk sana janu diobrolkeun jeung buktina akur jeung hate urang mah kapan teu akur kadang-kadang lisan nyebut Allahu Akbar buktina ge bener Allah teh anu ah tapi dina hate nu agung perusahaan tapi dina hate nu agung jadi bupati tapi dina hate nu agung jadi wali kota lisan nyebut alhamdulillah dulillah pengakuan yang sakabeh puji milikna Gusti tapi geuning nalika dipuji ku batur asa ngalayang atoh balas bunga sidik melin kitu nu diucapkeun jeung buktina katut nu aya dina jero hate akur sadayana nembe sidik amanah patonah jeung tabligh sami eta we pakempelkeun ke la ilaha illallah teh ingat karena sidik amanah patona matak ayah gairah dina hati nuturkeun cara Nabi mutabah namina nu dimodalan ku sidik amanah tabligh patona lalawananana kidid khianat kitsman sareng bilada hiji we nempel anu jaij arod basya riya eta Muhammadur Rasulullah. Nah, nu 50 teh nembe teh kakarek diitung secara ijmali secara garis besar teu ditataan hiji-hiji wujud kumaha ta'rifna wujud kumaha dalilna jiga kumaha atuh wujud teh jeung carana kumaha mangéh wujud acan can dicaritakeun eta teh kakarek secara ijmali nembe teh Pak. Tah kitab ieu rek nyaritakeun secara tafsili dipapai tah wujud teh kieu tah kidam teh kieu engke teh ka dituna teh ieu kitab teh. Ngan memeh ngajelaskeun kitu secara mendetail ieu heula cek musannif kudu paham hukum akal jeung hukum adat jadi nu ngaji tauhid kudu apal mana adat mana akal bisi pahili cik ari ngagemuk paremontok adat akal eta adat lamun dahar bareng adat akal adat dagang untung adat akal adat sing mawuh mana adat mana akal mana persambungan adat opat ayah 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 ewe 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 ayah kata lain teman tinggal dua kali dua ayah kali gen karena dua ewe kali gen karena dua ayah kali dua hijikan ayah di kedua kan ewe ewe kali dua hijikan ewe di kedua kan ayah jadi persambungan adat teh opat kade etama wilayah adat sing bisa misahkan mana adat mana wangian contoh ayah kan ayah ayah dahar ayah wa ayah gemuk ayah mon ayah sene ayah tu ayah cai ayah ba basel eta TKB ge adat darwa jadi tekad tutum ku sene basel ku cai wayah nalik ahli sunnah kodariah ngarana betak penting nu ngaji akoid paham heula kana wilayah akal jeung wilayah hanya te akal nakan adat bahwa min asbabil kufri cek adat ayah gemuk ayah montok ditekan kene ku akal urang yen montok na parete ku gem kodariah ngaran lain ahli sunnah wal jamaah lain cenalin ku Allah tesingin montok ku aing te digemuk mah dan montok sate banewe ku aing dinawan digemuk tuh tetapi kodariah begitu tepat bahwa min asbabil kufri nekadkan montok pareku gemuk kupur atuh ku alohnya minyak jika nama ku aloh ongko nganda tadi gemuk mati montok jika nama dibantuan ku gemuk ongko musyrik atuh gitu man
Jadi untuk yang menang kurang sawarhe kualo sawarhe musyrik teh kopi ngarana ba musyrik samarte gitu asa aya menang aingan sawarhe batak jismul insan jisi manusia syirkun hobiun sadaya nage gaduh potensi ngagejeroskeun ngagebruskeun karena musyrik kopi eta nu bahaya. Nah, eta matak memeh nyaritakeun nu 20 nu salapan atana pinu 40 hiji jeung nu salapan tah kudu paham heula mana akal mana ada. Ngaran hukum netepkeun hiji perkara karena perkara nu sejen teu sulaya. Mana netepkeun montok dina pare waktu adek jeung gemuk. Eta ngaran hukum, ba. Netepkeun montok dina pare nalika aya gemuk. Netepkeun wujud di Gusti Allah. Jika kita ini teh hukum atawa ngeuweukeun perkara tinu sejen, aya netepkeun wujud di Allah mah akli, netepkeun tutung dina seuneu mah adi adat eta. Netepkeun baseuh dina cai mah adat. Itu maka hukum adat mah cik adat ya. Baju antel kana cai hukumna cik adat baseuh. Suluh antel suluh garing antel kana seuneu cik adat tutung. Kitu lin cik adat mah. Mata kelamun ayah suluh garing antel ejeng sena tetutung-tutung disebut tak khawari kun lil ayah jelemah ku cicing dina luhuran cahit tapi tebasa-basa khawari kun lil ada gitu cair khawari kun lil ada kelima irhas, mujijat, karomah, maunat, istidraj nupaur ma istidraj panyungkut di Gusti. Nah gitu tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Eueuh tutung da teu antel jeung seuh. Cek adat mah pan jibu. Eueuh baseuh da teu antel jeung cai. Eueuh ngaran Adam di Gusti Allah. Eueuh ngaran ajzu di Gusti tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Ngalingitkeun ajzu ti Allah, ngalingitkeun jahlu ti Allah, ngalingitkeun maot ti Allah. Eta mustahil namina. Batak ayah wajib ayah mustahil malah ayah anu jaid batak adat ijeng akal teh hukumna tilu batak kudu kadeh oge bisi pahili ayah wajib akli wajib adi ayah mustahil akli mustahil adi ayah jaij akli ayah jaij adi gitu kudu paham hiji-hijina tos nge entun ngaran akal cahaya lemes di pangeran kanu negra kanu samar kahartian rek ngajelaskan ngaran akal engkau cek beja urang teh nu diberi akal jeng nu diberi syahwat tapi akal nu ayah didin urang teu paham jika kumaha ta akal teh kita kaliru maka ke dipayun hanca kapayuna badai ngadugikan namina akal wallahu a'lam bissawab.